الجنه ونعيمها سعد لمن يصلي ويسلم ويبارك عليه. بسم الله الرحمن الرحيم. أبتدئ الإملاء باسم الذات العلية مستبرا فيض البركات على ما أنا له وأولاه. وأثني بحمد موالده سائغة هنية مبتدئا من الشكر الجميل مطايا. وأصلي وأسلم على النور الموصوف بالتقدم والأولية المعتقل في الغرار الكريمة والجبال. وأستمنح الله تعالى رضوانا يحس العطرة الطاهرة النبوية ويعم الصحابة والأتباع وموالاه. وأستجديه هداية لسلوك السبل الواضحة الجلية وحفظا من الغواية في هطاة الخطاء وخطاه. وأنشر من قصة المولد النبوي برودا حسانا عبقريا نازلا من النسب الشريف عقدا وتحل المسامع بخلاه. وأستعين بحول الله تعالى وقوته القوية فإنه لا حول ولا قوة إلا بالله. عطر اللهم قبره الكريم بألف شبي من صلاة وتسليم. اللهم صل وسلم. وبعد فأقول هو سيدنا محمد بن عبد الله بن عبد المطلب واسمه شيبة الحمد وميلة صالح السنية ابن هاشم واسمه عمرو بن عبد مناف واسمه المغيرة الذي ينتمي لرفقه لأولياء ابن قسي واسمه مجمع سمي بقسي لطقاسي في بلاد قبعة القصية إلى أن عاده الله تعالى إلى حرم المحترم فهماهما. ابن كلاب واسمه حكيم بن مرد بن كعب بن لؤي بن غالب بن بئر واسمه قريش وإليه تنسب البطون القرشية وما فوقه كناني كما جناه إليه الكثير ورفضاه. ابن مالك ابن النضر ابن كنانة ابن خزيمة ابن مدركة ابن إلياس وهو أول من هدى البدن إلى الرحاب الحرمية وسمي في صلب النبي صلى الله عليه وسلم ذكر الله تعالى ولباه. ابن مضرب
ابن نزار ابن معد ابن عدنان وهذا سلك نظمت فرائده بنان السنة السنية ورفعه إلى الخليل إبراهيم أمسك عنه الشعر وأباه وعدنان بلا ريب عند ذوي العلوب النسبية إلى ذوي إسماعيل نسبة ومعتبر كواكب الدرية وكيف لا وسيد الأكرم صلى الله عليه وسلم واسطته معتقا بفصاح الألسن العربية صلى الله عليه
wa faratil asirat wal ansa wa asnamu ala al wujuhi wal afwah sallallahu alaihi wa tabasharu hu wa muhu sul masyariqi wal magharibi wa dawabuha bahriyah sallallahu wa tasati awalim min asruri ka saumayya sallallahu wa bushiratil jinni bi adlali zamanihi wa tuikatil kahanat wa rahibatir rahbaniyah sallallahu walahi jabi khabarihi kullu habrin khabiri wa fi hulawsnihi ta sallallahu alaihi wa utiyat ummu fil manami faqala laha innaki qad hamati bi sayyidil alamin wa khairil bariyah sallallahu wa sammihi idha wadati muhammadan li annahu satumadu qaba Allahumma qabrahu al-karim bi arafin sadidin min salati wa taslim Allahumma salli wa sallim wa barik alayh. Walamma tamma min amri syarani ala masyhuril aqwalil marawiyyah tufiya bil madinatil munawwarati Abu Abdullah wa kana qad jataza bi akhwalihi bani adi min at-taifatin najariyah wa makatha fihi mashara saqima yu'anu wa nasqamahu wa shaqwa wa lamma tamma min amrihi ala raji tis'atu ashhurin qamariyah wa ana lizamani ayyan jali'an husada hadara ummahu laylata maulidihi asinatu wa maryamu fi niswatin minal hadirati wa qudusiyah wa akhadahal makhatu fawaladathu sallallahu alaihi wa sallam nuru yatalala usana wa muhayya ka syamsi min ka mudi'un asafarat anhu laylatul ghurra laylatul maulidin ladhi kana liddini sururun biyaumihi wazdiha yawma nalat biwad'ihi banatu wahabim min fakharin ma lam tanahun nisa' wa tasqumaha bi afdala mimma hamalat qablu maryamul adhra maulidun kana minhu fi talil kufri wa balul alayhim wa waba wa tawalat busharul hawati fi anqad wulidal mustafa wa haqqal hana Qadista sanal qiyama inda dhikri maulidihi syarifi a'immatu dawuri wa yati warwiya sallallahu alaihi fatuba liman kana tazimu sallallahu alaihi wa sallam ghayata marami wa marma Ya Nabi salam alaika Ya Rasul salam alaika Ya Habib salam alaika Salawatullah alaika Ya Nabi salam Ya Rasul salam alaika Ya Habib salam alaika Salawatullah alaika Ashraqal badru alaina Fahtafat minhul budur mislahu husni kumara'ayna qattu ya wa
Allah ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika, anta syamsun anta badrun anta nurun fawqa nuri anta iksiru wa ghali anta misbahu suduri ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika salawatullah alaika ya Habibi ya Muhammad ya arusal khafiqaini ya muayyad ya mumajad ya imam al qiblataini wa ya nabi salam alaika ya rasul salam alaika ya habib salam alaika salawatullah alaika ma ra'a wajhaka ya sa'ad ya karimal walidaini hauduka safil mubarad wirduna yawman nusuri Allah ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika salawatullah alaika ma ra'ayna al-'isa bisurai ilaika wal ghamama qadha dhallat wal mala sallu alaika ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika salawatullah alaika wa atakal undu ya baki wa tadallal baina yadaika wastajarat ya Habibi indaka dhabyun nufuru Allah ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika salawatullah alaika marhaban marhaban ya nurul aini marhaban marhaban jadal husaini marhaban inda masyadul mahamil marhaban wa tana daulir rahili marhaban marhaban ya nurul aini marhaban marhaban
Jadal Husaini jatuhum wadam Usail marhaban marhaban kutukib liya dalilu marhaban marhaban watuham nili rasa syaukul jazilu marhaban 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 ya nurul aini marhaban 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 jadal husaini marhaban marhaban nahwa manazil marhaban marhaban fil asyi wal bukuri marhaban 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 ya nurul aini marhaban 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 Husaini marhaban marhaban kullu man fil kauni hamu fika ya bahil jabini walahum fika karamun wastiyaku wahaninu ya nabi salam alaika ya rasul salam alaika ya Habib salam alaika salawatullah alaika fi ma'anika ana muqaddabadan sairina antaril rusli hitamu antaril maula syakuru ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika salawatullah alaika abdukal miskinu ya rju fadlakal jamal ghafiri fika qad asaltu ya bashiru ya nadhiru tala'al badru alayna min sani ya tilwada wajaba syukru alayna mada'ali Laisa azka minka
aslam qattu ya jaddal husaini fa alayka allahu sallam daiman tulad zuhuri qala al badru alayna min saniyatil wada wajaba syukru alayna ma da'a lillahi dama ya marhaban ya nurul aini marhaban jaddal husaini marhaban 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 ya marhaban ya nurul aini marhaban jaddal husaini marhaban ya wali al-hasanati ya rafi'an darajati kafir anni ya dhunuba wa ghafir anni sayyati marhaban ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam marhaban sallallahu ala Muhammad marhaban ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam marhaban anta ghaffarul khataya ya Allah wa dhunubil mubiqati ya Allah rabbi faghfir li dhunubi ya Allah bibarakatil hadi Muhammad ya Allah anta sattarul masawi ya Allah wa muqilul atharati ya Allah rabbi faghfir li dhunubi ya Allah bi barakatil hadi Muhammad ya Allah alimus sirri wa fa ya Allah mustajibud da'awati ya Allah rabbi faghfir li dhunubi ya Allah bi barakatil hadi Muhammad ya Allah rabbi farhamna jami'a ya Allah bi jami'i salihati ya Allah rabbi faghfir li dhunubi ya Allah bi barakatil hadi Muhammad ya Allah wa salatullahi tabshadatari suturi Ahmad al-Hadi Muhammad sahibal wajil muniri sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allahumma salli wa sallim wa barik alaih. Pasang
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Innalhamdalillah usalli wa usallimu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu ila yaumil qiyamah. Amma ba'du fa ya ayyuhan nas ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Puji syukur mangga urang sami-sami panjatkeun kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Shalawat salam mugia dilimpah curahkeun ka junjungan alam habibana wa nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kakula wargina, kapara sahabatna, kapara tabiin, atbau tabiin, dugikeun ka urang sadaya. Pamudah-mudahan urang sadaya kalebetkeun jajaran jalmi-jalmi anu mutaba'ah ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sahingga urang sadayana mudah-mudahan kenging syafaat jaga di yaumil akhir. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Hadratul kiram, para sesepuh, miwah para sepuh, wabil khusus para alim ulama anu kusim kuring dipihormat, wabil khusus pangeresa Bapak Kapolsek anu kusim kuring dipihormat, sinareng rengrenganana, hadirin anu sami-sami hadir dina ieu tempat anu kusim kuring dipihormat. Alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah, kalayan pitulung Allah Subhanahu wa taala urang sadayana ditakdirkeun dina wengi ieu kumpul ngariung dina ieu tempat dina raraga pangaosan rutin anu dikaitkeun sareng ta'ziman wa takriman kana sasih dibabarkeunana nabi urang sadayana yakni Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anu mana mudah-mudahan aosan anu nembe parantos diauskeun ku urang, anu kadang kawis ieu teh dianggap penting teu penting pangéntan panya, naon margina datara aya jalma ceurik hayang maca berjanji. Ya, ieu mah agenda tahunan. Numawi mun téh mah dina ngaosna loba nu pajulit kudu gede hampura. Naon sababna jarang papanggih. Ya, ini jarang panggih banyak itu sok kasamaran mintanya. Anu kaduana kalintang bingah, alhamdulillah secara pribadi oge tinantos atas nama warga masyarakat Malambong ngawilujengkeun sumping ka kersana Bapak Kapolsek anu nembe pangintenya di sabar dinten saminggon lah. Nah, nembe saminggon. Alhamdulillah mudah-mudahan muwafaqoh kana sasih anu dimulyakeun ku Allah, sasih anu barokah kebongkapna Bapak Kapolsek ka ieu tempat. Mudah-mudahan simlangkung ningkat kondusif warga masyarakat Malambong, anggota-anggota Polsek Malambong simlangkung nambih dina kasayanana, nambih dina kamajenganana, utamina mudah-mudahan disarengan ku barokah Allah Subhanahu wa taala. Hadirin rahimakumullah, dina nalika ngaoskeun mahalul qiyam, ai mahalul qiyam teh aosan nu diaoskeun dina tingkah ngadeg bari nangtung atuh bahasa urang. Kenging upami diaoskeunana henteu bari ngadeg kenging, naha atuh make bari ngadeg isyarah. Tawis urang ngagungkeun ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Naon margina saupami urang ningal kana kaagungan Gusti Rasul. Agung luar biasa, mulia luar biasa. Mulia di alam urang, mulia di luar alam urang. Mulia cik jalma leutik, mulia cik jalma gede, tong boro-boro cik baladna, cik musuhna Kanjeng Rasul masaek. Ya, itulah akhlak Rasul. Naon margina dicarioskeun bahwa Kanjeng Rasul disebatkeun afdolul khalaik,
pangmulya-mulya na di saantero makhluk Allah teh Kanjeng Rasul. Upami urang kadang-kadang ningal kana kamulyaan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dari satu sisi karena beliau sebagai Nabi Allah Rasul sanes pak sanes karena eta. Lebih daripada itu mulia na urang kadang-kadang dibandingkan jeung kapandayan papada jalma sementawis Gusti Rasul dibandingkan jin para malaikat jin para rusul anu langkung awal ge tetep mulia keneh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mungaya panyenten tadi dina atirio teu kaos sanes kirang mahabah rupinana mah rusuh jadi hoyong mah panyenten sadayana. Ya mudah-mudahan Pak Kapolsek tahun ya. Payun mah anu macam marhabate anggota Polsek Malanggong kan. Iya. Ya. Ngajajar sadayana da teu haram meureun polisi jadi kopeahnya. Bari mudan tang kan. Ya. Gitu. Kenalan margina Habung dan Pak Kapolsek. Urang sebagai jalmi nu dipasihan amanah ku Allah Subhanahu wa taala. Sanes gampil, sanes raos jantan polisi teh Pak. Ya. Naon margina abot Pak tugasna oge. Mung kadang kawis ku jalmi sok dibentengkeun antawis ulama sareng umaro. Ya. Padahal saupami ningal dina salah sawios ayat Al-Qur'an, posisi ulama sareng umaro teh sami Pak tugasna. Mung seragamna nu benteng. Ya. Pami bapak pangenten seragamna tos ditangtoskeun ku nagara. Umar urama ayeuna aya ciri khasna. Tugasna sami. Ya. At'amahum min ju'in wa amanahum min khauf. Gitu. Memang at'amahum min ju'in bahasana apa? Mere tuangeun kana lapar gitu. Kan ari tuang teh aya tuang ruh, aya tuang jasad. Ya. Wa at'amahum min ju'in wa amanahum min khauf, nu ngajaga dari segala rasa ketakutan adalah tugas umaro. Ya. Sababianna urang tengkrep ngayakeun pangaosan tiga kieu da tenang Pak Gedil Araya di dieu mere teu tenang kumaha jiga. Aya nu macam-macam tinggal neungeul meureun tinggal newak kitu nya. Tanpa aranjeunanna teu aya umaro urang can tantur greug ibadah leres Pak. Nah, numawi momi teu kenging di bentengkeun sadarajat urang sami ngemban tugas di Allah Subhanahu wa taala. Ayeuna anggotana sami doakeun ku urang sadaya, mudah-mudahan sing tambih-tambih kasobaranana. Amin. Ya, naon margina? Aduh, ya. Sadidinten mereskeun masalah batur. Terus padanan. Terus. Ya. Oh. Bari jeung sirah sorangan ge mulek urusan sorang bukan tugas yang mudah Pak eta. Urang mah Pak nu teu diseragaman bisa angkat tangan. Ya, aya jelema datang mawa kabingung da urang mah teu boga tugasna naon lah aing ngira rudet ini teh ka ditu. Bisa nolak polisi teu tiasa kitu. Kajeng keur diamek ku pamajikan keur teu ditanya ku mitoha. Anger datang masyarakat mah kudu dilayani. Ya, itu tugas yang sangat berat. Ya, namami mudah-mudahan sadayana kenging pitulung Allah Subhanahu wa taala. Amin. Eta neraskeun hancang tanapi berjanji. Kalangkung. Eh, da meureun ari judul murudan mah kudu jiga nya. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Dina sapalihna atirieu. Ya. Aya pidawuh Syekh Al-Barjanji. Wa dhahara 'inda wiladatihi khawariqu wa gharaibu ghaibiyah. Irhasan li nubuwwatihi wa i'laman bi annahu mukhtarullahi ta'ala wa mujtaba. Fazidati sama'u hifdha wa rudda anha al-maradatu wa zawun nufusi syaitaniyah.
atuhnya cara paling. Karena tadi lagukan Allah maca sallallahu alaihi sallallahu alaihi pandu bejakin ya teh sapalih dawuhan Syekh Al-Barjanji ya. Jadi akang mah lain wawuh karena riwayat, wawuh karena lagu dera sobia وظهر عند ولادته خوارق وغرائب الغيبية صلى الله عليه. Tuh benar, jadi lain wawu karena cerita, wawuna karena lagu. Ya, lirik nak ya, lagu nak ya, ah berjanji. Tadi itu nak jumet. Dan dia dia mah, oh jika nak pakai posek tenyian ya. Nampak naik atas nak kita haram dia nya. Apunten, apunten, Pak. Ya, hari ngaos kieu mah pantong serius teuing. Naon sababna? Pangaruh ilmu mah tuluh. Pangaruh ilmu mah tuluh. Beda jeung pangaruh duit. Padahal nang mun ada duit cang nonotan mun sanik. Pangaruh ngaos mah kitu Pak Kapolsek nu ceng harga ngadadak pules ngaos mah kitu teh sawios. Nah dina nalika dibabarkeun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam irha sallin nubuwatihi wa ilamam bi annahu mukhtarullah ta'ala wa mujtaba aya nu disebatkeun irhas. Ari irhas teh sapalihna tina khawarikun lil adat. Khawarikun lil adat hartosna kabiasaan nu ngabedah tina adat. Eta khawarikna minapa? Biasana jalma dikeureut raheut ieu mah dikeureut teu neurak-neurak acan. Eta apa? Biasana ya, jama tedahar lapar ieu mah tedahar tamah jam-jam. Eta apa? Biasana kurang duit lungse ieu mah teu boga duit. Aya nu kitu kan. Ribu. Wah, khawari kana teu kitu. Nah, urang kudu paham kana bahasa. Ya. Yeah. Mana khawari, mana mu'jizat, mana irhas, mana maunah, mana karomah, mana istidraj. Ya. Yeah. Ieu seueur panempatan anu lepat. Gitu. Lamun baheula jalma hayang teuteurak ditembak neangan kekebalan, Pak. Nu mangrupakeun jampe-jampe atanapi nu mangrupakeun ajimah. Ya. Yeah. Benang menang asal nyawa ilmuna ngan lamun teu apal ilmuna tong wani turun kanu karaditu naon sababna sabab deukeut kana kamusyrikan mun teu apal ilmu awas abdi henteu nyarek mangga ya. Nah di dieu disebatkeunana irhas ari nu disebat irhas khawarikun lil adat anu kaluar ti mana pa atati ti saha calon na atanapi pinabi ya eta irhas upami tos jantan nabi disebatna mujizat. Nah geuning ari nu gering teh cager-cager ngantosan mujizat emang nu gering nabi kitu. Iya teu apa bahasa salah merenahkeun bahasa. Bu menurut pemeriksaan medis ieu teh tos teu aya harepan kecuali ada mujizat. Tangis dari bahasa umum kan. Adin teu mengkritisi jami nu nyarios wallahu alam niatna ka mana. Cuma pemahaman urang kudu paham. Nu disebatkeun mukjizat kaanehan anu timbul dari seorang nabi. Itu namina mukjizat. Ai urang mah kan keur teu boga duit, cicing di paimaran, namprakeun dampaleungeun Gusti paparin abdi mukjizat. Wah, dibere ge moal da salah alamatna kan. Ya.
kadieuna lamun calon nabi aya kaanehan irhas namina. Na di dieu wa dhaharu inda wiladatihi khawariku wa gharaibu ghaibiyah. Pirang-pirang keanehan terjadi dina nalika Kanjeng Rasul dibabarkeun. Ya. Mana di antawisna aya nu disebatkeun irhas linubuwwatihi wa i'laman. Mere nyaho bahwa nu dilahirkeun teh mukhtarullahi ta'ala wa mujtaba. Nu dilahirkeun dina saat eta nyaeta nu dipilih ku Allah Subhanahu wa ta'ala. Ari aya pilihan Allah mah kang teu kudu ngantosan persetujuan jelema Pak Kapolsek. Ya. Sok bapa ayeuna dipilih ku Allah kedah ngalih ka Malangbong dan teu satuju mah aya. Leres ba? Iya. Nganalika Allah memilih saha nu rek bisa ngahalangan. Dan nungariung di dia geus saleresna mah teu kirang nu paling terngaosna anu laluhung elmuna seueur pa di dia geus. Ngan wayana kudu rido kuring penting ieu dipilih ku Allah kudu nyarita gitu. Lain berarti pangalusna. Nah, Kanjeng Rasul dipilih ku Allah aya irhas. Mana di artawisna nu disebatkeun irhas. Dia disebatkeun ba wa rajamatrujuh munayyirati kullarajimi fi hali maraqa. Watadzallat ilaihi sallallahu alaihi wasallam al-anjumuz zuhriyah sallallahu alaihi wastanaraf minuriha wahadul harami warubah sallallahu alaihi wakharaja ma'ahu nurun adha'at lahu kusur syamil qaisariyah sallallahu alaihi bilqahi makata daruhu wa magna di antawis keanehan anu kajantenan dina nalika Kanjeng Rasul dibabarkeun aya hiji cahaya anu sumirat di tanah haram anu mana kusababiahna eta cahaya keagungan urang nagara Mekah ningali pakana sumarapna eta cahaya. Ya. Nu sahingga kusuru Samil Kaisaria, gedong-gedong di nagara Sam, ya, seueur anu alalancur. Ya. Tuluy ayeuna aya kajadian, gedong anu pangtinggina ancur, seuneu nu disembah ayeuna ku jama-jama nu sok nyarembah kana seuneu pareum ngadadak. Ya. Secara logika, secara akal moal kahontal, Pak. Kunaon dina waktos Kanjeng Rasul lahir ayeuna sumerar suminar cahaya? Sumebrak cahaya di mana-mana, caang ieu alam marcapana. Rek teu caang kumaha sabab asal mulana oge Kanjeng Rasul teh tina Nur Muhammad. Nur Muhammad. Itu. Letak jami seueur pa anu alim ngagungkeun ka Kanjeng Rasul. Bahkan di antara nu aralim ngagungkeun ka Kanjeng Rasul teh lain batur urang oge mungkin sawaktu-waktu sok hilap leres. Asa urang pangmulya, asa urang pangbisa. Isyarah bahwa ayeuna gedung-gedung anu tararinggi dina saat dibabarkeun Kanjeng Rasul alalancur. Dalam arti semua kesombongan-kesombongan anu aya dina jiwa urang hentikan. Moal aya kahebatan anu ngalangkungan ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Deres. Ibu aya akan keur ngora lamun hayang payu sok maca surat naon? Nyalaman gitu nya. Payu henteu eta. Ayo sakit. Kenal akan alim maca salawat. Karena ningali dasar ieu mah salat. Itu mah Al-Qur'an. Padahal kan lamun ditinggalnya panangaoskeun surah eta teh da lain hayang ka Allah na pedah bejana Nabi Yusuf pangkase. Nya Nabi Yusuf makase pang akang mah duka. Anger we kitu. Ya, ya.
Atur padahal nu disebatkan Rasulullah Nabi urang sadayana dina rupi ge pangsae-saena dibagingkeun jeung nabi-nabi rasul-rasul anu diparayun. Panghebatna nabi urang. Kagagahan ayeuna ningali dina cerita nu gararaga. Alim maca selawat mah. Nya. Tah ieu menggugah kesadaran urang. Kasombongan kudu dihilangkeun tina diri urang naon sababna? Panyakit sombong, panyakit pangberatna kan. Ya. Leung masih mending panyakit koret mah apa? Nu koret sok boga balan. Nah, oh sok jeung nu koret deui kan. Ya bener. Ya nu koret jeung nu ka? Nu koret. Ai nu sombong sok boga balan tara. Ya. Tukang sombong ge kanu sombong mah teu resepeun. Leuhun koret kan. Ieu mah dina perbandingan sombong jeung ka? Nu koret masuk aya balan. Maneh rek jajan moal aing teu boga duit teh sarua urang ge boga ngansieun dipenta kumaha. Jadi aya balan. Nu sombong mah kan manehna tukang sombong ningali jalma sombong anger diomongkeun. Teu resep wae geus eta. Nya kunaon? Sombong ge jalmana. Emang sia teu kurang sombong gitu. Jadi panyakit panggedena. Nu mawi di dieu dina nalika babar Kanjeng Rasul gedung-gedung tinggi nya diisarahkeun raruntuh dalam arti kesombongan hilangkeun dina diri urang. Kunaon pak jalma tumiba kana sombong? Sabab teu apal kanu maha agung. Teu apal kanu maha gagah sehingga ngarasa dirina panggagah. Teu apal kanu maha hebat sehingga dirina ngarasa panghebat. Berarti mun dilempengkeun mah teu apal ka Allah, tidak mengenal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lamun dibandingkan pak, kagumana ka Kanjeng Rasul sareng ka Sayidina Ali? Toh, kagumana urang ka Rasul sareng ka Sayidina Ali? Ka Rasul nya ada germuludan nya. Mun keur nyaritakeun dewe Sayidina Ali mah ka Sayidina Ali. Tapi da kudu jujur ka dina nalika hidup urang keur terpuruk nya. Cok kadang hoyong jaroh ka makom Sayidina Ali. Komo nu hayang gagah mayeuna sabab ningali cerita kahebatan. Ngan untung ku Allah disumputkeun kang makomna. Pami ditemrakeun jiga makom urang-urang, wah jigana. Pinuh kang nu rek malusri kana. Ya. Karena ningal Kanjeng Rasul makang hiji teu arogan. Jadi tegangah kasana teh. Leres? Kamurang kalih abid nyaan, kanu ageung deudeuh kasaluhureun hormat, nu sasama dijieun batur musyawarah. Akur jeung urang. Jauh. Jauh. Rakyat anu rada belak ditipu, panurang mah kumaha? Nu pinter diolok. Hancur kan ieu. Aing aku umat roh. Aing hayang-hayang kasur. Wudu deui. Tapi itu lin kalakuan urang. Nu bodo dibobodo, nu pinter diakalan. Dalam arti hayang beunang ka diri urang. Batur maju disalahkeun, batur mundur dikakeyet. Rek teu biadab kumaha? Sanajan jaman geus disebutkeun jaman teknologi canggih, jaman kemajuan, tapi akidah jalma tetap dina kajahiliahan. Ya. Iwal ti anu henteu kabawa jahiliyah makang tah lain ngagulkeun ye. Nya tembak kabunga teuing. Nu rarido daek ririungan dina majelis ilmu eta nu bakal salamat tina jahiliyah mah. Amin. Nu teu rido ririungan dina majelis ilmu tong boro-boro hirup 60 tahun 70 tahun saur Syekh Shaqiq bin Ibrahim 200 tahun hirup di alam dunia tapi lepeng teu pernah mengenal Allah, teu apal ka Rasulullah, yakin pangbalikan ka neraka. Oh. Anu satrasna di dieu disebatkeun.
wa hafaz iz kafa waqifu mauji hasajaji ya nabi uhati kalmiyah. Samara geus rada eling dah. Ari akan ngatu mikiran naon teu fokus teh nya di teh kan. Tang. Nya tak ulah jadi orang muna aya awakna pangajian hate keur ngider. Cicing geus cicing heula nya. Kitu. Nya sanu mawa ngiderna setan eta teh kan. Da tadi ge sabenerna apa dek pangajian wae aing mun nebuh dunungan mah daek aing ngaji. Sama bayar dunungan coba anyar darah yang dicirian abuntan pak kapasak dak arti mah kia teh sangat sombong pak nges asa jeng dulu jeng sadayan lagi gitu dah ya gitu nah terus wajina datang cek setan lah nambah atuh ngaji lah ya ya suka ngesaran alilah mah bisa izin dan yang nges nepi ka pangajian pada nang setan datang oh nyong tina pepsu tapi ya pikiran isukan rek kumaha isukan erek kumaha kabutuh erek tima ke ngaji-ngaji siya majong-jongnya menteri pikiran kumaha yang urusan mana yang reksa memikiran tete cek saya cek saya tete setan lah ya ya gue nyoy pikir-pikir emang kumurudan aing rek ngadadak isuk boga duit. Wah dieun kan jelema ayeuna mah prontang. Mun mulurudan matak ngadatangkeun duit rido aing beurang penting moal eureun-eureun mulurudan. Ieu mah lain mulurudan mah lain ngadatangkeun duit meakeun. Duit. Tah kan duit nu beak dipake mulurudan teh eta teh nu ku Allah dicanak sakingnya aya di urang moal barokah kana. Catang we ayeuna panitia mulurudan bikeunan we duit teh kitu. Ya, ari mikeun duit kan sok melong panjang melong perok. Ya tanu pita dibawana inditna kaluarna da di pawong sabarnya kan sabarnya. Sabarnya. Tak mun sodako batur mah bari peureum kan sodako. Dipaparakat peureum. Naon sababna? Nyah urang. Ngan Allah mare. Nah. Anu satrasna kanehan diantawisna naon deui kan. Tanah nu keur garing jika ayeuna ye usum halo halo ya. Dina sababiah dibabarkeunana Kanjeng Rasul ngadadak dijadikeun tanah anu subur tanah anu subur tanah ieu teh kias kan jadi urang ge nu keur garing pesak sing jadi baseuh isuk mamin amin ya, baseuh nama teh dijebur teh kumaha sing baseuh mah kitu nya dagongan akang atuh nyebutna sok make bahasa isyarat nya area basah gitu matak ngaluakeun pesak ge baseuh ngahartos panginten akang nya gitu ku bahasa tah ieu teh kang ciri anu satrasna wa kana mauliduhu sallallahu alaihi wasallam bil maudhi'il ma'ruf bil irasil maqiyah sallallahu alaihi wal baladil ladzi la yu'dadu shajaruhu wa la yukhtala khuna sallallahu alaihi dibabarkeun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bil maudhi'il ma'rufi bil irasil makiyah dina tempat nu dikanyahokeun nyaeta di negara Mekah. Engke okay, isukan kan mun akang ka Mekah nya amin. Amin. Harayang ge? Hayo. Ek naon? Ibadah. Ibadah nu teu tiasa dilakonan di di dia nya anu bisa mah di dia ti ayeuna we geura ibadah kan tong ada dago ilit gitu. Tah kaya di Mekah nya nu disebutkeun Masjidil Haram. Masjidil Haram aya palataran nu rada lega disebutna Babus Salam. Tapi dari dia di Malangbong aya Babus Salam tapi dari eta kan. Nya lain dari eta gitu. Babus Salam. Mata sok diapalkeun doa naku urang sabadana tepan Allahumma
antas nah patu deui lawa eta doana kan ya ngarangke lebet ka babu salam teh teu ngarangkong ya Allahumma antas itu padahal urang mah lain udah tas salat Allahumma lantas balik kanan langsung urang mata salatnya tegor ayeuna ku babaturan naon isi antara wiridan naon atuh wiridan pan ai wiridan teh eling salat oge wiridan heuh ladaleuhkeun kang eta mah ieu mun dibalikeun nu parah mah kang salat eureun wiridan maju ta ieu nu hariwang mah ya mata kade nyeun dalil teh kudu merenah aya dalil anu bisa dipajukeun ka hareup dipajukeun ka tukang maknana ka panggih aya dalil nu teu bisa dipunurkeun ta kade mata cek bahasa santri mah aya nu disebut mafhum mukhalafah ya gitu mana nu disebutkeun mafhum mukhalafah ah sakur sakwa naon sakur sakur salate zikir as-shalah wa az-zikru ari salate zikir mata ta salat henteu zikir de da atos itu aina dibalikeun ari salate zikir berarti kajeun asal zikir henteu salah waduh eta mah si beungeut teu omeh eta mah teu bisa dibalikeun nya wayahna itu beda jeung sayur bongkok eta tah engke aya babu salam kan saparantos babu salam kapayun aya palataran teras aya jalan antara jalan jeung jalan di tengah-tengah aya hiji tempat tu disebutkeun maulid kan tempat dibabarkeun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam numutkeun dongeng sanes riwayat kita kada ieu mah numutkeun dongeng kan mata pantesnya itu sapalihna guru nyebatkeun tempat anu antel jeung kakasih Allah eta tempat jadi barok ya. Saurna kan dina nalika pelebaran halaman Masjidil Haram gedung eta teu beunang ku alat berat kan dibongkar eta tempat tilas dibabarkeun Rasulullah sallallahu nemawi dugi ka ayeuna aya keneh baka polsek janten jalan nu ngelehan jalan nu dibagi dua di tengah-tengah aya bangunan eta di depan Masjidil Haram engke ku akan buktoskeunnya itu da insyaallah muarobah pantang kiblat Mekah kulon nepi ka Irham gitu. Nah, didinya disebutkan wal baladil ladzi la yu'dadu syajaruhu wa la yuftalahu. Kota Mekah teh kang kota anu gersang. Jauh dibandingkeun jeung nagara urang. Di urang mah ceuk kasana melakeun tangkal sampeu ge nya teu dimaksud teu diniatan beutian kan di urang. Di ditu mah melakeun tatangkalan susah. Nu teu jadi pepelakanana anu tandus tanahna karena bebatuan ya tapi dina nalika sabada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dibabarkeun di eta tempat tinggal ku akang ayeuna kota Mekah sok hiji tempat anu jadi idola semua orang leres tong boro-boro jalma Islam jalma kafir ge hayangeun ka Mekah tengan teu bisa asup karena ada pembatasan ya. Waktu lifa fi ami wiladatihi wa fi syahriha wa fi yaumiha ala akwalil lil ulama imarwiyah sallallahu alaihi satrasna perebutan kaul ulama dina masalah taun dibabarkeun sasi dibabarkeun dinten dibabarkeunana ala akwalil lil ulama imarwiyah netepan kana pamenakna para ulama-ulama anu ngariwayatkeun. Ceuk ieu poe anu, ceuk ieu poe anu ngan urang mah asa jarang ngadangu ikhtilaf di dinya nya kan. Dan nu dongkap ka urang mah kapi 12 Rabiul dinten Senin. Leres dinten Senin? Bejana. Bejana dinten Senin. Ya.
warrajihu annaha kubaila fajri yaumil itsnaini thaniya asyara syahra rabi'il awwali min amil filil ladzi saddaqallahu 'anil harami wa hama sallallahu alaihi. Kau rojeh nyatakeun bahwa dibabarkeun Kanjeng Rasul kubaila fajri yaumil itsnain. Ya. Qobla ditasgir cik santri mah jadi kubaila. Qobla teh sameme. Lamun kubaila jadi naon ngahartikeunana kan? Tuh bingung kan. Ya. Ai ge tasgir teh kan dina kalimatna diselapan ku iya. Ya. Eta ngaranna ditas qobla ya. Sameme. Gitu. Kubaila saeutik deui gitu. Depan diperkecil ya. Ai sameme mah rada lega. Ai saalit deui mah berarti rada sageut. Di dia bahasana kubaila fajri yaumil isnen. Sameme bijil pajar dina poe Senin. Ya. Geuning atuh di dia disaritakeunana ka urang nepina poe Senin taun gajah. Bener kan? Heeh. Eh, nah, gajah nangis ditinyuh atuh dah kan? Gajah. Oh, itu gagah kumaha orang Malangbong itu? Gajah ke diti? Ya. Saalit deui, sakedap deui, karena waktosna subuh dinten Senin. Kunaon disebutkan aina dinten Senin? Karena memang eta waktos tos kalebet karena hari. Ya. Kalbat kana hari. Itu dina kaping 12 Rabiul tahunna tahun gajah. Terang da pentenya disebutkeun tahun gajah. Gajah eta aya pasukan naon kan? Bade naon? Nyerang Ka'bah. Ayeuna ge haneut keneh aya bejana lih nu rek ngarentuhkeun Ka'bah. Aya. Kumaha nasibna kan? Nya. Diruksakeun ku Allah. Nah, itu matakeun kan urang cicing dina agama Allah, tong rempan, tong risi, tong loba teuing kasieun nu ngaraksa nu ngajagana Allah. Terus ya? Itu. Anu satrasna. Naon intisarina hasilna kasimpulanana keur urang tina muludan? Make kudu di ayakeun tiap taun. Iye kan. Tina kusabab panasna persaingan kehidupan ya. Rek ayeuna antar lingkungan, antar kampung, walaupun ayeuna satu atap persaingan mah aya wae kan. Urang jeung pamajikan masuk bersaing. Betak aya persaingan. Jeung budak masuk perebut. Masuk. Dasar wana berarti kolot lagi bubudak. Bubudak. Eta jeung budak ya, parah. Jika tu muncin kolot di maluhung we. Nah, dina akibat panasna kehidupan jeung persaingan dina hidup, kadang-kadang urang teh lupa diri kan. Geus nuturkeun ieu salah, nuturkeun ieu salah. Sok aya kajantenan li. Akang boga guru ka dieu, wah keur anyar mah asa panganuna ieu sugan we malah ikap we dianggap teh guru teh bener kan. Naon dipenta pikeun dipikahayang ayeuna dilakonan ka dieu dieunakeun tong lakruksak moleab leuh moleab hayu cimah euy nuturkeun nu kieu mah donglak nya boga deui simpatik deui nu akhirna kulon kaler wetan kidul jagat geus kapapai ka. Ternyata urang nyarandek ka dieu salah didinya jama sok hilang haluan kan. Kamana ia arah kuring kudu hirup? Tah diayakeunana peringatan Maulid Nabi teh nyadarkeun urang kana ajaran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tah kitu kan kita maksudna teh. Hebat mah ulama-ulama kapungkurnya. Ya, rek jadi naon wae, rek dibere posisi naon wae, lamun teu nuturkeun ajaran Rasulullah sallallahu riweuh hirup makan ya. Sok pakantun taros aina diri urang
Ai urang nuturkeun teu kana ajaran Rasul. Ah, kakarek lebah kunut we wungkul. Nuturkeun kana ajaran Rasul. Ya, dina ahwalna, dina tingkah hatena atos nuturkeun. Ah, borora ah nyaho ge henteu. Teu pantes atuh ripuh ge hirup. Ribuh ge pantes. Naon sababna? Karena ajaran-ajaran di luar ajaran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam seseueurna tibalik jeung ajaran Rasul kan. Ajaran-ajaran anu di luar menyuruh, mengingatnya, menginspirasi ka urang supaya urang fokus kana urusan duniawi, bener kan? Pikiran isu, pikiran nasi budak, pikiran mun urang geus korot, rek di mana, rek kumaha, leuhung mun anak nyaraah, bisi jiga si itu budak baleunghar tapi teu nyaah ka kok? Atukang jauh teuing emutna. Balik ayeuna kana ajaran Kanjeng Rasul. Sok. Ya. Nu jadi pajabat kudu kumaha dina jadi pajabatna nuturkeun ajaran Rasul. Anu jadi rakyat kumaha kuduna nalika keur jadi rakyat jeung ajaran Kanjeng Rasul. Ulah wa ka Kanjeng Rasul kan. Salah sawio sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sana geuning Pak Guru nu jadi khalifah. Sayyidina Umar. Wah, patapasa hebatna eta sahabat Rasul. Nalika anjeunna diangkat sebagai khalifah langsung pidato. Ya. Pidatona beda jeung pidato urang. Saya adalah atasan Anda. Lain gitu. Ya, diturutan ku patapasa sokoh pidatona ai katalar. Inni wulitu alaikum walastu bi khairikum. Ya, kuring dipilih diangkat nya lain berarti kuring pangalusna. So. Ya, ai urang mah lain ge saya. Karena prestasi saya teh ieu. Ah, ai si saya riweuh wae saya. Gitu. Ya. Inni wulitu wala walaysa bi khairikum. Kuring diutus lain karena pangalusna. Ya, pangurang mah yakin lamun diangkat jadi anu karena merasa yang terbaik. Yang terbaik eta sahabat kan sanes Kanjeng Rasul. Anu kadituna lamun kuring lempang tuturkeun kuring dukung kuring lamun kuring salah elingan kuring. Alah asa jarang kan ayeuna pamimpin nu kitu basana. Ngarti teu ngarti naon nu diomongkeun ku saya kudu dituturkeun. Kumaha dan teu kaharti laok bodo maneh mah sarjanana kurang pol. Ya. Gitu. Kaya kaharti. Teu anjeunna mah. Nu paling prihatin riwayat kan pangajir riwayat. Ya. Nalika anjeunna menjabat sebagai pengurus nya. Cobi aya hiji riwayat kan. Dina eta riwayat kan baheula memberencana aya PLN kan can aya lampu jiga kieu. Ya, nu diutamakeun teh lampu damar cempor meureunnya. Anu hurungna kulisah tanah ya. Unik kan ya. Cek abdi duka cek akang mahnya duka unik duka teu aneh gitu nya. Hiji waktos dina nalika wengi aya nu bertamu ditaros eta ku sahabat Kanjeng Rasul. Anjeun datang ka dieu dek ngobrolkeun urusan nagara atawa pirek ngobrolkeun urusan pribadi. Abdi mah cenah ieu mah pribadi urusanana. Di pareuman kan damarna ta lampu. Hapunten cenah khalifah kunaon bet di pareuman ieu lampu pada diterek ngobrol ieu minyak tanah di nagara. Ieu mah jang kapentingan nagara. Da maneh mah kapentingan pribadi wayahna eueuh jatah ti dituna. Tatong jauh teuing kana nepi ka dinya atuh teh ngudag ajaran Rasul teh. Nya. Ini mau sholat Rasul nepi ka barareuh aing rek nepi ka gareuneuh ih ayah nu leutik-leutik heula kan diajar mah sok nya kumaha sikap Rasul ka sahanapeun kumaha sikap Rasul ka sasama kumaha sikap Rasul ka saluhur. Aduh ieu teh Kang oleh-oleh kolot urang tikeur budak tikeur leutik digembleng dididik urang teu nepi ka dinya. Pangna hirup ayeuna loba teu nyaman teh naon Kang geus ningalkeun ajaran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Gitu. Hadirin rahimakumullah.
Penyakitu deui dina urusan-urusan anu sanes, dina tatanan kanagaraan, dina tatanan rumah tangga, dina cara ayeuna bermuamalah. Dicontohan ku Kanjeng Rasul. Cik ari urang kan prinsip hirup mencari keuntungan dari orang lain atau menguntungkan orang lain? Menguntungkan orang lain. Eh sugan, sugan mah leletikan we. Ya, apaan judulna ge erek dia? Mencari keuntungan dari orang lain atau memberi keuntungan terhadap orang? Jurnal mencari keuntungan. Mencari keuntungan dari orang lain. Saya kan menjadi penyakit mamang gitu. Reksa kumaha pendapatan akang per bulan datangna lamun bertentangan jeung ajaran Rasul moal jadi barokah. Ya. Bakal jadi naon? Jadi penyakit, jadi mamala ka diri urang. Rumus-rumus ayeuna tina ajaran Islam akang sanes kitu. Bungahkeun batur sanajan nu dibungahkeun ku urang can pernah ngabungahkeun diri urang. Sok sederhana. Saya si anu, aing kadi tu gak pernah nyuguhan jauh-jauh acan sen. Ayang harapannya kemarin lah kebalatna. Kan keluar siapa tina pengakuan umat roh. Kadua nak untungkan batur, tong sok mikir nges mere naon batur ka urang kan. Ya, untungkan batur ku urang. Moal kahontal ieu kan, kunu teu ngaji mah urang. Tuh batur we diuntungkan, ayang nasib aing pejet. Cekaya kan? Iya. Saya ge boga rokok kamari dibagikeun da cek ajengan kudu berbagi. Geuning waktu aing teu boga eueuh nu mere. Asa kaya saya teh naha teh mun cenah eta kan? Iya. Eh, boga udud teu? Aing teu boga pisan. Eueuh, padahal nolol hape sakna teh kan. Eta mah lain keris nya, enon lain medit, cak keris eta mah kan. Gitu. Gunaan lamun make ilmu moal nyeri atuh tinggal sakieu mikirna tong boro-boro rokok anu nyelap dina pesak batur kang kudu aya proses dikodok diasong nu keur diudud ganggeus eueuh jatahna ti Allah kudu beak kudu leungit murang kana cai kan asa geli keur dikenyot eta nu goblogna teu danu nanya. Pak ada malam oh saya sakuat malam murah sebatang batang lah itu tadi mata kudu boga ilmu terdidinya kan ilmu yang lain angan sekadar membuat diri kita pandai lain kan ya nulewir alus mah pandai nak pandai hati pinter hati kan ya lain ayeuna ngarasa pinter nu alus mah pinter ngarasa sami kan. Ila loba nama ngerasa pin sia jadi polisi tiba heula naon gawe atuh tiga aing atuh wah sia mah rehab deui heula mah eh bae mun pengaya dunungan perlu ya teh saya dunungan mah moal wantu nanti ge nyarios kieu nu alus mah lain kitu Kang pinter ngarasa nalika ningali masyarakat berlinang cipanona bapa abdi nyuhunkeun tuluh. Ayo ente boga indung bapak teu boga dulur boga coba mun dulur maneh kitu. Tapi urang paling ieu tetap perasaan eta. Ya, ah rek saha we nu datang. Da tadi judulna nu penting mencari keuntungan keluar tina jalur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan biasana kan lamun niat tangis saranglah lain meunang untung meunangna nyeri hate. Ya. Orang mana euy? Orang gitu. Ieu teh perusahaan loba anak buahna ya. Ah di kota loba. Aya masa hadapi ta dengan lapang dada. Ya. Lapang dada narek meunang duit nya. Ai geus teh padanang balik hatur nuhun. Mangkaning 5 jam kang ngajak ngobrolna eta. Aduh, maka poset mun jiga baheula dibere bedil jigana ditemak eta. Itu prinsip untungkeun batur, bungahkeun batur, engke urang ku Allah tong ngarep-ngarep di jelema eta kan. Ku Allah diuntung, ku Allah dibungah. Tah kitu kan, rumus lemes, rumus leutik kangen sokalengkahan. Nya. Dan urang marek-marek ge mikir nih. Cek pamajikan ya. Si ibu itu hoyong ieu buncelik panon urang. Bu, dangukeun.
Ayu waktu maneh nak balik ti Bandung mawa oleh-oleh ngirim teu ka urang. Siang hiji dah. Ah geus tong gila tinggang jam 09:30. Panas ngaji kieu-kieu teh. Orang yang main ngaji, hanya kau milu ngaji nih. Baik kan waktu nu berlalu mau balik deui. Lumayan saumur ku hirup tarang ngaji, ngaji sakali mudah-mudahan ka umat Rasul. Amin. Komo lamun nunggal waktu manya. Amin ya robbal. Hapunten Pak Kapolsek aga ka para anggota Polsek Malangbong pada khususna umumna kawargiwa di sadayana hadir di dieu. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala ngalimpahkeun rahmat magfirah ka urang sadayana. Mudah-mudahan urang salamina aya dina pitulung Allah Subhanahu wa taala. Salamat di dunia, salamat dugi ka akhirat. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Sakitu nuka dugikeun hadanallah wa iyyakum ajma'in. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Shalli wa sallim da Thank you.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kami jamaah pengajian Polsek Malangbong mengucapkan HUT TNI yang ke-78. Semoga TNI tetap jaya. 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 Selamat HUT TNI yang ke-8 gitu. Dirgahayu. Dirgahayu atau dirgahayu? Dirgahayu. Entos kuat. Dirgahayu TNI yang ke-78, semoga TNI semakin. Ya, selamat. Sini. Ya, Raka, itu. Puas maksudnya. Jadi ya, tetap jaya. Jaya. Siap, Manu. Ya, maaf. Pengajian Polsek Malangbong. Siap. Kami, jemaah. Ya. Pengajian Polsek Malangbong. 1, 2, 3. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kami jamaah pengajian Polsek Malangbong mengucapkan Dirgahayu TNI yang ke-78. Semoga TNI semakin jaya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.